Salajengna aya dua gelis Sumedang. Iya. Aya dua gelis Sumedang. Tahu Sumedang. Wilujeng nonton wilujeng lalajo dina ieu acara tabang parayangan nya. Seni nya. Tah eta. Urang lajengkeun Kang. Sawes cenah Kang Beni ayeuna teh. Aya penyanyi ayeuna teh anu nuju naik daun. Loh. Loh, naik daun. Masih rumaja putri keneh kan. Nuju naik daun. ABG naan ya mah. Tapi prestasinya luar biasa. Suantana hebat. Urang calukan wae. Lagu naon cenah? Iya teh. Dua gelis dina lagu. Sandiwara Cinta. Tembang Parayangan.